mobil cicilan, motor gadean, keur ngabela anak pamajikan. Laras kitu Lin? Awak kesangan jeung kahujanan, nepi ka kulit aya hapuran. Hirup arusing di udah gelising nepi ka garing. Laja-laja ubarna laja-laja, laja-laja. Mobil cicilan, motor gadean, ngekok gitu. Disada atuh sia teh. Cicing wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harramas sifah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Ayyuhal hadiruna wal hadirat, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Wa qala aidan wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Al-ayah. Wa qala an-nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, arba'un min sa'adatil mar'i an takuna zawjatuhu salihatan wa auladuhu abraran wa khulata'uhu salihina wa an yakuna rizquhu fi baladi. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Kahatur para alim, para ulama, asatid wa asatidzah, para kiai, Syekhunal Mukarram sesepuh pondok pesantren nu aya di ieu wewengkon, muga-muga sadayana sehat wal afiat oge aya dina ridha Allah Subhanahu wa taala. Pangarsa Qori Internasional Punraka Syekh Rajib, mudah-mudahan sehat sapapaosna liwah rombongan oge rombongan Al-Kiram anu nembe dipayun nyarengan Syekh Rajib, muga-muga sapapaosna aya ridho Allah. Ais pangampih papayung lembur, papayung negara, pangarsa Bapak Kuwu, Bapak Kadus, Bapak RW oge Bapak RT, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, muga-muga sadayana ginuluran ku rahmat Allah, amin. Bil khusus
jamaah ibu-ibu anu sok ruhai, bapak-bapak nu bagja teristimewa, Sohibul Bait pangersa kulawargi Jembar Bapak Alan miwah Ibu Alan, spesial kanggo calon panganten anu dina peuting ieu karasa ku sarerea lamun rek kawin atawa rek dikawinkeun eta teh geus empot-empotan Mang Alan. Muga-muga panganten duanana sehat walafiat. Sok sanaos dina kaayaan gerimis hujan tapi teu ngahalangan kangge urang semangat silaturahmi. Ieu hujan mugia hujan rahmah. Kalayan nyanda kaberkahan kangge urang dieu. Muga-muga diserangan ku hujan, diserangan ku rahmat, diserangan ku magfirah. Nu tepang dinten ieu Allah Subhanahu wa taala ngahapunten dosana. Nu tepang dinten ieu Allah Subhanahu wa taala maparinan keberkahan kagampilan. Amin. Al-Fakir Ahmad Royani Al-Bantani linggih di Ciamis tiasa tepang sareng urang dieu. Pangulem Sohibul Bait kersakna Bapak Alan. Muga-muga pertemuan ieu teh nyangrekeun manah urang sarerea lillahi ta'ala. Oge pribados ngiring bingah ngiring ngadoakeun muga-muga nambihan putra atanapi mantu mangrupikeun hiji pintu keberkahan kangge Bapak Alan. Muga-muga enjing acara akad nikah berjalan dengan lancar sesuai dengan harapan, tidak ada halangan aral rintangan suatu apapun. Nu hajatna nu babantuna mugia diberkahan. Nu mawi upami Mang Alan hoyong berkah, upami pangersa Bapak Alan hoyong pitulung Allah, maka sing emut kana pidauh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man nakaha lillah wa angkaha lillah istahaqqa wilayatullah. Saha jalma anu nikah karena Allah jeung saha jalma anu nikahkeun putrana karena Allah, maka eta jalma berhak menang pitulung Allah Subhanahu wa taala. Bu hoyong pitulung Allah. Pak umata kaing matara hayang nanya ka lalaki mah. Oh teuing kunaon lalaki mah moal ditanya ngadagleg wae. Teuing kunaon eta, teu rajaban, teu muludan, teu nidu hajat, kabeh oge lalaki mah ngadagleg. Ditanya teh hararese. Emang nage lalaki mah tara loba omong ce, tara loba omong, apal-apal rokok batur beak we ce. Lalaki boro-boro ngomong, seuri ge tara kadenge suarana ngan ukur tak-takna we euyak kieu. Lalaki teh. Jadi lalaki mah lamun ditanya teh responna la yamutu wala yahya. Teu paeh teu hirup. Itu. Pan uceuk ge karasa ieu lamun ngobrol jeung salaki teu cukup sakali nyelukan teh nya cenah. Heeh, berarti salaki euceul lamun teu cukup sakali berarti salaki euceul sarojeng layar sentuh. Heeh, geus ditewel ka karak ngalieup nya cenah. Bu, muga-muga urang sadayana menang pitulung Allah lantaran kabeh oge rumah tangga mah diajar. Ieu ngomong-ngomong Pak calon pangantena nu mana Mang Alan? Dipingit. Oh. Di mana? Bandung. Ji. Jauh-jauh teuing di Bandung. Atanapi ngahaja eta mah nya. Memang eta mah tos di riset, eta mah tos diatur kitu. Keun wae. Ieu mah etang-etang silih emutan wae. Dina kenyataanana ngaran rumah tangga mah teu aya nu pinter, sadayana oge diajar. Arek pribados atawa nu mawa cai ka hareup sarua. Biasa we Mang ulah laleter sarua. Teu kudu geumpeur, siap. Sarua kabeh oge diajar ce. Diajar naon? Diajar sabar. Maka kita semua berharap rumah tangga ini adalah rumah tangga yang membawa keberkahan dan satu pintu, satu awal dalam kita berjalan menuju ridho Allah.
Nah, terkait ieu sakabeh kolot nu ngaranna kolot pasti hayang kabagjaan keur anakna, laras teu? Nah, naon sababna? Sebab setiap orang tua pasti akan berpisah dengan anaknya. Karena seorang anak kalau dia laki-laki maka dia akan membina rumah tangganya sendiri, belajar untuk bertanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau dia seorang anak perempuan maka dia harus siap mengikuti suaminya kemanapun dia pergi. Maka inilah tugas kita sebagai orang tua. Sebelum itu terjadi, pastikan sudah siap segala sesuatunya terkait anak-anak kita. Jangan sampai mereka menjadi korban keteledoran kita. Jangan sampai mereka menjadi korban kebodohan kita. Jangan sampai anak-anak kita mereka mengalami rumah tangga yang suram karena kita tidak mempersiapkan dan tidak memberikan mereka ilmu dan bekal yang cukup untuk anak-anak kita. Tah, terkait eta maka ngahaja pangersa Bapak Alan teh ngahaja ngumpulkeun urang sadayana, karena memang membekali anak bukan hanya membekali materi tapi juga doa tentunya. Laras gitu Bu. Obong hujan teu kadenge nya ce nya. Jadi ari doa mah Pak, doa mah Bu, teu hirup teu paeh kabeh oge but muknu anu maeh henteu hirup ameh doa matak salaku urang muslimin wal muslimat kedah kersa silih doa, kedah kersa silih doakeun, siap silih doakeun yuk urang ngawitan ku maca sholawat. Mudah-mudahan sholawat ieu sareng istighfar sanes kantena ibu rama urang dikocoran ku barokahna, dikocoran ku rahmatna, amin ya robbal alamin. Lantaran lamun urang apal ieu sarerea apal kaayaan kolot urang di jero kubur, yakin moal eureun nyieun kahadean, moal ninggalkeun sadetik oge keur urang lesot tina parentah Allah. Yakin lamun urang apal kaayaan ahli kubur, yakin sadayana oge bakal ninggalkeun hal dunia, pasti bakal ngudag kana haliah akhirat. Kukituna sasarengan siapkeun hatena nu ngarokok paehan. lain jelema narokokna. Sok urang ngadoa heula sakedap. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina
Muhammad. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'man nasir. Hasbunallah Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij 'alal muslimin. Ya Rabbi bil waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Yuk istighfar sasarengan, akukeun dosa sebab iblis cilaka gara-gara teu ngaku kana dosa. Iblis cilaka gara-gara teu daek tobat. Maka setiacan urang ngawitan istighfar heula, nobatan kalakuan urang anu teu ecreug, kalakuan urang anu nyimpang jeung ajaran Rasulullah, kalakuan urang anu di luar parentah Allah, anu teu diwenangkeun ku agama. Ku kituna sasarangan istighfar sareng abdi. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal Astaghfirullahaladzim, astaghfirullah, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Angkat pandangan anak sadayana. Yuk urang tunaikeun heula hak nu jadi kolot ti nu jadi anak. Sasarengan sareng abdi, Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Al-Fatihah. Muga-muga aosan nu diaos ku urang nembe ngocor barokahna kanggo ibu rama urang anu masih keneh jumeneng di alam dunia sehat wal afiat, janten hamba Allah anu dipiridho ku mantenna anu tos aya di alam barzah, muga-muga dihampura dosana, ditempatkeun dina tempat anu mulia mungguh Allah, dipaparinan kabagjaan di alam kuburna, ditebihkeun tina siksa kuburna. Khususna Ibu Rama atanapi sepuh-sepuh karuhun pangresa Bapak Alan sarimbit sakulawargi. Bu, Ibu, ieu marek ngahibur Mang Alan. Da kulantaran tadi ngobrol ge teu pati nyambung. Tadi ditinggalikeun ku kuring eta kalacara kilicir bae teh dekeun cicing jelema. Geus ka kulon, geus ka wetan, geus ka kamana eta jalema cai keur naon teh dekeun diuk eta jalema cai teh manehna nu boga hajat.
nya kontak naon lamun diuk meureun teu ngeunah rasa da isuk rek ngawalian teuing geumpeur meureun kakarak hajatna meureun nya 2 kali atuh 2 kali mah pengalaman meureun atawa teuing mikiran bayareun kitu meureun atuh heuda ieu tenda atuh haga oh ieu mati dieu ieu panggung sakitu megahna encan ieu tenda pika jualan ngani nu enak mana nyu nya paingan bieu ngobrol teu pati naon teu pati nyambung mata rek diubaran heula ku kuring ya Mang Alan khusus buat Mang Alan dina kitab Al-Barjanji aya qasidahnya sok dipake ngalem ka Kanjeng Nabi eta ku para santri mah dina kitab Al-Barjanji aya hiji qasidah sholawat namina teh sholatullahi malahat kawakib versi Tujmain Rabedik Tahai rawahu Syahrukan. Hati surah Bismil habaib Fahaza syukru farrukahi Nabiullah khairul khalqi jama'a lahu alal manasibi wal maqatib Salatullahi malahan kawakib Ala Ahmad khairi man rakiban najaib Hada hadi surah bismil habaib Fahaza syukru a'tafar rakaib Wamalatil hima Taraban wahana Ila tilkal ma'alimi wal malaib Wamalatil hima Taraban wahana Ila tilkal ma'alimi wal malaib Nabiullah khairul khalqi jama'a lahu alal manasibi wal maratib Salatullahi malahan kawakib Ala Ahmad khairi man rakiban najaib Hada hadi surah bismil habaib Fahaza syukru a'tafar rakaib Ya Habibi salam Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Kumaha Pak Alan? Saya rawasan teh? Mana parawasanana atuh? Panari nu hajat mah baluang ce, nu hajat mah baluang mikiran ini itu aya we nu kaliwat kadang-kadang tatangga anu teu kabeja
Tetangga aing ieu atuh geus teu kabejaan hajat aing mah teu hayang babantu nage bongan teu ditoel-toel. Aya nu kitu aya. Bedil. Bisi aya tetangga Mang Alan teu katoel, toelkeun Mang Alan. Lah aing mah embung nyambungan lagi da teu diondang. Ngaran nu hajat teh baluweung ceuk nyambungan ondangan ka dieu pan sagala diomong ai hajat mah nya. Hajat mah gede ku gedena leutik ku gedena leutik ku leutikna angger jadi omong ibu-ibu ieu Mang Alan ai ka ondangan teh sagala diomong. Ya, naon? Bieu ngasaan peuyeum sia. Ngasaan ih aing meuni giung hiji ge aing mah teu ngasaan ieu eta peuyeum mah aing ngasaan ranginang ieu mah hiji ngeunah teuas ya ceu naon aing mah teu dibere pulang sambung rek minta deui balik deui era aya kitu aya kajeun ieu mah hampura bae ka tetangga Mang Alan ieu penting ieu mah kagandengan ku kuring ai bieu mah Syekh Rajib gandeng ge pan sedep kana hate nya ngageter kana hulu angan pak kiai nya ai ku ngaji Quran pan bosenna jalma ai ngadenge omongan pan aya bosenna eta deui ai Quran mah eueuh nu ngarasa bosen sokomo nu macana Syekh Rajib atuh ruhai jasa budak eta mah bo matak ieu hampura ka tetangga Mang Alan kagandengan moga-moga sing gede hampura betul mak karena lengak-longok di dinya nengan naon mak aing kaget ieu tuh buku solontrong di dinya ih henteu ieu mah kiai asa rarasaan keur di Jepang ieu mah loba kembang ieu mah jadi apaleun Ustaz Ruhai teh sok nyanyi India ngahaja panggung teh loba kembang jadi aing haona hayang leuleupatan bae ieu mah Gusti nu agung bo saha kolotna nu teu hayang bagja ningali anak bagja betul mana kolotna nu teu hayang ningali anak bagja kabeh oge hoyo bahkan ketika anak aya nu ngulinan ketika anak aya nu datang ka dieu ngapelan kolot teh sok nanya heula ti mana asalna ditalungtik bibit bebet jeung bantuan sok ngaromong sok kayak euceuh hanja ka datang ka imah kayak euceuh bisik setruk sok ngaromong ngaran kolot teh tara lalawora keur anak mah betul nya ge kolot gering tara eureun usaha ikhtiar keur ngabiayaan anak betul tah mata komo ngeunaan jodoh moal lalawora anak mikeun ka hiji lalaki anu buraong jangan sampai anak kita jatuh ke tangan kampret yang durjana. Pancek nasi daria gening wajah ayu untuk siapa tubuh seksi untuk siapa betul pan karasa ku ibu kumaha capek na ngurus anak kumaha capek na ngabiayan anak tiba-tiba menang salaki anu teu berakhlak cilaka moal pasti ngaran kolot kacilakaan terido nyeri hate kolot pasti tah ieu ge urang doakeun semoga yang Allah pilihkan untuk ananda Allah ngaranan untuk ananda aulia adalah orang yang bertakwa orang yang berakhlakul karimah amin karena nurek dibikeun teh anak urang darah daging urang saha kolot nu ngajidau geura cai sok poho cih aing macana naon geus ngahehe aing mah geus teu ulah seur bisi kiih aing lain naon saha kolot nu caliweuda kolot mikeun anak lalaki nu tak tanggung jawab ih sama teh nyahoan amang kitu kudu ge nyinden mah
Beda jeung Al-Kiram bieu pan bieu mah Al-Kiram karena ku ece Al-Kiram beda aing nyinden mah sorate digayem heeh we cek guru uing cek Cimanyar nya pandi Ciamis baheula aya sinden ngaranna Cimanyar ngetrennya sekel sejaman ejeung cicih cangkurileung lah matak ieu Ahmad Pedet ieu ngaranna bo jadi ari nyinden mah digayem saha kapan digayam Aisyah ih teu meunang di bejaan ece mah seuri anak aing mah di imah ieu eraeun nyata bukti kalawan nyata bubuk roti kana mata-mata sapastina Mang Alan aya kitu aya mah nyawer meureun isuk aing nyaho isuk kasih Astrid pasti wur ka aing mah eueuh mesti nyeri genggerong ge teu saperak-perak acan lu beda ka isuk mah da biduan da lu encan aya Rusdi Oyag wow pasti umpak oh pasti nah aya ajangan banyak ti korok nolol ge eueuh aya Pak RW aya Pak RW aya Pak RW hadir Pak RW mana Pak RW na Pak RW Pak Kuwu aya Pak Kuwu aya Pak RW bager henteu lah mun bager mah nyawer meureun atuh teu nyaho aing mah jalen urang dieu lamun bager pasti mun teu nyawer berarti teu bogaeun dedengean situ. Jadi atuh ieu teh ikhtiar pangrasa paalan keur ngadeudelan nu jadi anak. Lantaran lain materi oge doa leuwih penting. Leres kitu sepuh. Doa urang ti dulur baraya katu tatangga dipatri kudu jadi ibu bapakna. Jadi bakal ke anak rumah tangga moga-moga pinagih bagja dunia kahandap atuh akhirat tinyahueun kahandap atuh dunia anjay si bapak rek ngarokok kotis oh ojo buru-buru ditarik akhirat. Aduh nyaan urang Subang mah euy kana seni mah daekeun. Boh. Jadi anak kita harus jatuh kepada orang yang tepat. Jangan sampai jatuh kepada tangan kampret yang durjana. Pan euceuk ge karasa meureun lamun geus kawin jeung salaki. Tiap hari kurawat wajah nan ayu untuk suami beriman bertakwa. Tiap hari kurawat wajah seueur bedil ku aing. Kurawat wajah nan ayu untuk suami beriman bertakwa. Tidak akan kuserahkan pada kampret yang durjana tubuh ayu. Gitu lain. Nya kapan euceuk ge sugema boga salaki takwa, boga salaki iman, boga salaki soleh teh sugema henteu. Sugema henteu. Heeh, aya geus pan euceuk boga salaki ngalumbuk terikeun usaha jiga lapas seuh. Usaha atuh Pak usaha Pak, kapan barang dahar kud. Anak butuh biaya. Kapan mata kece eta salaki berang penting usaha jeung saha? Cek. Salaki berang penting usaha jeung saha? Jeung saha, Cek? Hah? Jeung anak. Usaha salaki usaha burang penting eta teh melaan anak pamajik. Anak pamajikan sakalina cicing di imah meureun keureur.
Ieu masalah ki keureuh euceuk mah kalah disindir. Indung-indung kepala lindung iyo. Aki-aki ngalabelut kaduhung aing kaduhung boga salaki kanu burut. Ih cik salaki teh kaureureureuh aing haram jadah. Pan eta salaki euceuk lamun keur di luar mah yo lamun hayang apal euceuk nya eta salaki euceuk nandonkeun nyawa. Salaki euceuk teh lamun keur kaluar sebagai bentuk tanggung jawab kanu jadi keluargana mana moal aya lalaki sabernama anu joledar kanu jadi hanya memang keadaan anu memaksa. Betul Pak? Anjir si bapak dibela ku aing. Tenang Pak, tenang. Ini urusan kita Pak. Iya. Saya tidak akan menjatuhkan harkat derajat laki-laki. Karena saya pun seorang lelaki. Gitu. Pan urang teh Pak keluar teh meureun nya neangan apakah teh melaan saha Pak? Anak pamajikan. Betul. Oh, tinggal geura calaki euceuk. Mobil cicilan, motor gadean. Keur ngabela anak pamajikan. Laras kitu Lin? Awak kesangan jeung kahujanan nepi ka kulit aya hapuran. Hirup parusing di udah gelising nepi ka garing laja-laja ubarna laja-laja laja-laja mobil cicilan motor gadean ngekok gitu disada atuh sia teh cicing wae sok bro ereku ente ereku ibu bu meningku ibu we sok meh resep siap bu oke mobil cicilan motor gadean arek moal icih aya cik icih aya aya cik nung mana cik nung iis aya iis mana cik iis cik edah segalanya cemae Maimunah etanya atau mau yang mana siap bos kompak punya so kayak bapak-bapak mau diajak paling tara rame jeung bapak-bapak menunggu geus ge so mobil curian motor gadean meni hayang maledog aing maka orang tua ini berusaha untuk memberikan melepas anaknya kepada orang yang tepat. Laras Pak Alan? Setiap orang tua menginginkan agar anaknya jatuh pada pilihan orang yang tepat. Seperti apa? Seperti apa orang yang tepat? Satu, suami ibu jika dia termasuk orang yang tepat adalah satu, marahmu ditenangkan, bukan ditinggalkan. Sakit deh. Seorang teman hidup, pan ari jodoh teh teman hidup. Teman hidup untuk mengabdi kepada Allah. Maka seorang teman ketika dia melihat temannya menangis bukan ditinggalkan tapi ditenangkan. Maka ketika pamajikan keur marah, laki-laki yang bertanggung jawab, laki-laki yang tepat, dia akan menenangkan istrinya, bukan malah ditinggalkan. Nah, ning nang, nah ning nang, bo, ibu ogenan lamun salaki marah, bukan malah dibaudan, tapi ditenangkan. Ieu masalah ke keur marah, euceuk masalah ke keur ambek, euceukna kalakah jemedad-jemedud deui saruana. Aya nu kitu aya. Atuh keur tambah, Pak. Lamun salaki ibu keur marah, nah pan salaki mah biasana lamun marah teh cicing. Tara nyok kawas euceuk. Awewe lamun marah pan henteu aya soraan mangan bibirna tinggalikeun ku Pak Alan. Lamun awewe keur marah, ieu mana ibu Alana ka mana ieu? Keur ngitung amplop merenya
Lamun Bu Alan keur marah geus pasti moal beda jeung batur. Lamun ibu keur marah ka salaki pasti aing ngomong mah kadenge ku salaki henteu. Ngan begitu salaki indit ka jero euceuk di dapur bari nyeusehan atawa bari gegeroh bibirna pasti tara cicing babaung eta teh Pak. Nya, ngan teu kadenge ku urang lamun ku Pak Alan kadeuleu eta bibir pamajikan pasti kieu Pak Alan. Tuh rumah sa Pak Alan eta teh. Heeh, rumah saeun eta teh. Jadi, Bo, jodoh kita kalau dia orang yang tepat ketika istri marah, seorang suami akan menenangkan istrinya. Tidak melihat itu sebagai satu kekurangan, tapi itu adalah kewajiban suami untuk melengkapi kekurangan istri. Kalau suami tidak sabar kemudian dia memilih berpisah dengan istrinya, dengan siapapun dia menikah, pasti ujian akan selalu hadir dan akan selalu ada. Bukan masalahnya pada masalah, tolak ukurnya titiknya bukan pada apa, pada masalah, tapi kepada sikap kita. Apakah kita sabar atau tidak? Gitu. Bu, Ibu. Jadi belajarlah untuk menjadi penenang, karena sejatinya tugas istri Neng Aulia adalah untuk menenangkan hati seorang suami, dan tugas suami adalah mengayomi dan melindungi istrinya. Dari kapan? Semenjak ijab qabul selesai dilaksanakan. Ketika nanti besok Pak Alan bahasa Arab bahasa Indonesia. Pak Alan bisa ngomong enggak? Nah, bahasa naon? Indonesia. Ya Ibrahim, gitu lain. Ngapalkeun gitu. Saya nikahkan engkau dan saya kawinkan engkau kepada putri saya Neng Aulia Neretnet. Untuk engkau dengan mas kawin orlet satoronton, dibayar tunai. Apa kata Ibrahim? Saya terima nikahnya dan kawinnya kepada putri bapak Neng Aulia binti Anu. Untuk saya dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Lamun eta ngarah dicukcruk karena bahasa urang Subang. Teu kurang teu leuwih kieu meureun Pak Alan. Ya Ibrahim, saya nikahkan engkau dan saya kawinkan engkau. Hari ini telah datang takdir Allah kepada saya bahwa hari ini anak saya harus keluar dari rumah saya. Hari ini anak saya harus meninggalkan orang tuanya. Hari ini anak saya harus lepas dari perhatian ibunya, harus lepas dari perhatian ayahnya. Yang dulu kami penuh dengan kesabaran mendidik dan memaklumi setiap kesalahannya. Dulu kami mengedepankan kasih sayang daripada murka kami kepada anak kami. Dia besarkan dengan sepenuh hati, saya biayai dia dengan segenap jiwa. Tak aral rintangan, hujan, panas, lapar, kenyang, pastikan sayalah yang bertanggung jawab untuk memastikan itu semua. Dulu saya yang menjamin sholat atau tidaknya. Dulu saya yang menjamin dia menutup aurat atau tidaknya. Dulu saya yang menjamin dia kenyang atau laparnya. Dulu saya yang menjamin bahagia atau sedihnya. Maka hari ini Allah telah menunjukmu. Hari ini Allah telah menunjukmu dan menjadikan jodohnya untuk anakku. Maka mau tidak mau anakku harus ikut bersamamu. Maka pesanku adalah silahkan engkau bawa kemanapun engkau pergi. Engkau kasih makan sehari 3 kali, silahkan. Engkau bawa ke ujung dunia, mangga. Ke tengah samudra, silahkan. Ke puncak gunung, mangga. Erek tinggal di liang cocopet, kajen. Satu pesan saya, cek Mang Alan. Bawa anak saya keluar dari rumah saya sampai ke hadapan Allah dengan selamat dunia akhirat. Kalau sampai anak saya engkau bawa tidak selamat dunia akhirat,
hingga Allah murka terhadap anak saya, maka sayalah orang yang pertama kali akan mendakwamu di akhirat di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sanggup? Kagetnya Pak. Kumaha cek panganten lalaki, qabil tu nikah haha, atau saya terima nikahnya dan kawinnya. Dengan kata lain, dia menerima semua syarat dan ketentuan yang berlaku. Maka hari itu aras bergetar, malaikat menitikan air mata sambil mendoakan kedua mempelai, terutama seorang suami. Kenapa? Ada seorang hamba yang sifatnya lalai. Kenapa lalai? Karena sifat manusia itu adalah al-insanu mahalul khata wan nisyan. Sifat manusia itu, karakter manusia itu adalah tempatnya salah dan lupa. Maka malaikat menitikan air mata dan mendoakan agar kedua-duanya mendapatkan keberkahan Allah. Keduanya diiringi rahmat Allah. Bu, ibu, hoyong rahmat Allah ibu, hoyong rahmat Allah. Saha awewekna ditetep ku caroge kalayan pinuh ku kanyaa. Fa idza ra'a rajulun imra'atahu, ketika seorang suami menatap istrinya dengan penuh kasih sayang, fara'athu, kemudian dia melihat atau memandang suaminya dengan penuh kasih sayang, dengan penuh cinta, fanadharallahu lahuma binadri rahmatin, maka ketika seorang suami memandang istrinya dengan penuh kasih sayang, kemudian sang istri membalas dengan penuh kasih sayang, Allah akan memandang keduanya dengan penuh rahmat. Jadi lamun hirup bapak sumpek ya, gelisah hati, cobaan ku bapak, tetep rarai istri. Min kadieu geura. Naon Kak? Coba mana banget sia kadieu. Ai kitu kunaon? Urang ngondang rahmat Allah tetep ku bapak. Memandangmu walau syalalu. Ece ulah sok galuar galir teu puguh lamun salaki keur neuteup ece. Ieu mah salaki melong ka ece. Kumaha ece? Naon melong? Ih. Yang dicabok teu teke cek pamajikan teh. Kumaha salaki? Kumaha mun aing nyerenteng? Bu, lamun salaki keur neuteup eta teh keur ngondang rahmat Allah. Tetep balik balas tetep ku ece ku leuwih nyaa. Insyaallah lungsur rahmat Allah kaduanana. Insyaallah. Bahkan ketika seorang istri memberikan air minum kepada suaminya, maka ganjarannya setara dengan dia khatam Quran 3 kali. Alhamdulillah. Bu, pernah eueuh khatam Quran tilu ngani. Ngomong. Kamari bulan puasa eta eueuh khatam henteu Quran. Eta bulan puasa kamari eueuh lolobana maca Quran, tadarus atawa maca status. Rek lebaran teh nular status batur. Oh si ini mah geus kebeuli keler budak dalam. Komo si Eha. Tinggal keler geus ngajejer rek lebaran. Batur mata tadarus imam maca status. Bo, tingali merecai ka salaki teu. Tadi oge. Istri adalah penenang, obat untuk suami. Seorang istri yang solehah, maka dia akan menjadi perhiasan dunia. Sebaik-baik perhiasan adalah almar'atus solehah. Istri yang solehah merupakan istri perhiasan dunia. Dia akan menjadi perhiasan dunia. Kumaha penenang salaki teh? Lamun salaki indit tuluy balik ka imah, tong wakaloba omong ceu, tingali raraina. Neng Aulia tingali rarai caroge, kumaha kaayaanana, ceudem atawa cerah nya, muram atawa ceria. Tuh ulah ka ngomong ceu salaki balik teh, sor heula kopina lamun sok ngopi, sor heula susuna lamun sok nyusu. Tanya Pak naon ngopi rek susu we, rek susu nu saset atawa susu anu
tanpa bahan pengawet. Aing manu eta bae cek salaki, heuh geus loba omong ya. Jadi penenang cek. Tuluy eueuh teh golosor mere kopi, golosor mere cai sagelas. Ganjaranana setara jeung 3 kali maca Quran. Aya deui nu nyebutkeun sarua jeung umroh 60 kali. Masya Allah. Mata lamun salaki hayangeun nginum cek, bikeun jeung teko-tekona. Bah, sacangkir we sarua jeung 3 kali tamat Quran komo lamun satekonya cek. Bah, mantap jasa eta. Laras kitu. Masya Allah. Begitu indahnya lamun istri salehah memperlakukan suami yang tepat, memperlakukan istri yang salehah, maka rumah tangga ini hanya akan menjadi pahala yang mengalir setiapnya. Ketika seorang istri berbakti kepada suaminya, bisa jadi ayah ibunya mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Seorang istri berbakti kepada suaminya, maka ayah ibunya akan mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Bo, jadilah penebus untuk ayahmu. Dengan cara apa? Berbakti kepada suami. Ketika ibu berbakti kepada suami, ayahmu tidak akan pernah merasa kecewa, tapi dia merasa bangga. Kenapa? Karena sudah membesarkan anak yang soleha. Tapi lamun ibu kadangnya teh pi cerewet, pi om, bu, kolot, anu geus nganterkeun anak kana bahtera rumah tangga, kudu riweuh deui ku urusan rumah tangga anak. Cik atuh bu, ulah nepi ka hayeuh we ibu teh. Ngaririweuh kolot, belajarlah untuk menyimpan rahasia dalam rumah tangga. Eutik-eutik ka kolot, eutik-eutik ka kolot. Belajarlah untuk menyimpan rahasia. Ya Bu ya? Makanya kata Rasul, arba'un min sa'adatil mar'i antakuna zaujatuhu sholihatan. Seseorang akan merasa bahagia, orang akan mendapatkan kebahagiaan jika dia memiliki 4 perkara. Pertama, antakuna zaujatuhu sholihatan. Dia memiliki istri yang soleha. Naon cenah Bu? Istri yang lamun ibu hoyong dugi ka panto surga, maka saestuna ibu teh kudu makal ridho salaki. Ibu teh kudu makal ridho salaki. Salat 5 waktu ulah tinggalin, puasa dina bulan suci Ramadan ibu teu tinggalin, tuluy zakat ibu lamun nisab, tuluy nutup aurat ibu kalayan sampurna. Taat kanu jadi salaki, maot we ibu teh tuluy cek salaki ridho aing ka maneh, jig maneh mulang ka Allah kalayan mawa panghampura aing, kalawan mawa ridho aing, maka eta pamajikan bakal dihampura dosana ku Allah. Bu, lamun awewe hayang menang panghampura Allah, maka kudu menang ridho salaki. Tapi salaki mah lamun hayang nepi kana panto surga, hayang dihampura ku Allah, hayang menang ridho Allah, kudu menang ridho indung. Bu? Jadi jalan surga keur pamajikan mah ridho salaki, jalan surga keur salaki mah nyata indung. Makanya seorang laki-laki itu dia berkewajiban mengurus anak istrinya dan juga mengurus orang tuanya. Kartos ieu teh. Kenapa Bu? Karena seorang ibu, jasa ibu tidak pernah luntur
jasa ibu. Semua orang mengakui betapa dahsyatnya, betapa besarnya itu jasa ibu. Makanya seorang suami bukan hanya dia berkewajiban mengurus anak dan istrinya, tapi juga mengurus orang tuanya. Maka seorang istri yang solehah, dia pasti akan mendukung suaminya untuk berbakti kepada ibunya. Dan suami yang bertanggung jawab, dia tidak akan pernah berat sebelah. Seorang suami yang bertanggung jawab, dia akan melindungi dan memelihara keduanya. Henteu condong wae ka anak pamajikan sementara ibu nak teka urus. Henteu condong wae hayuh mentingkeun indungna sementara pamajikan anak terabaikan. Dolim sarua nu kitu ogenan. Laras henteu. Tah nu mawi, Bu. Hoyong sok gaduh ieu. Naon? Salaki nu soleh hoyong. Ibu na heula sing soleha. Karena seorang istri itu adalah penasehat untuk istri, dan seorang suami itu adalah pemimpin untuk istri. Matak bapak oge ulah bosan-bosan nganasehatan pamajikan. Nah, sebab karakter awewe mah bengkok. Naon cenah? Karakter awewe mah bengkok. Sasoleh-solehna awewe tetap bengkok. Sebab dia diciptakan dari tulang rusuk. Wanita itu diciptakan dari tulang rusuk Nabi Adam. Ibunda Hawa itu diciptakan dari tulang rusuk Nabi Adam. Paling bawah sebelah kiri paling pendek. Nu bengkok. Makanya awewe mah sasoleh-solehna awewe, sabager-bagerna awewe tetap beng. Eueuh deui nu pang bengkokna. Dina kitab Muhtarul Hadis diceritakeun, eueuh deui nu pang bengkok-bengkokna nu aya di awewe nyata ieu. Naon? Biwir. Naon cenah ce? Nya biwir awewe eta nu pang bengkokna mah. Hiji wanita yang suka mencela suaminya, atau wanita yang membanding-bandingkan suaminya dengan orang lain. Stop engkau membandingkan suamimu dengan orang lain, Bu. Kenapa? Karena itu bagi suami adalah pisau yang tajam. Pak, tinggal itu. Tuh salaki si Esih mati tinggali. Tuh salaki si Reni dulu tuh, Pak. Bapak mah kahayang. Nyeng cele ai beuki. Bapak oge jangan membanding-bandingkan istrimu dengan orang lain. Ketika engkau berkomitmen di atas naungan ijab qabul, di atas hukum pernikahan, maka jangan pernah membanding-bandingkan pasangan hidup kita dengan orang lain. Karena orang yang tepat, dia tidak akan pernah membandingkan pasangan hidupnya dengan orang lain. Tetapi dia akan menganggap itu adalah teman hidupnya, teman makannya, teman tidurnya, dan teman berbagi masalah, teman berbagi bantuan itu, teman berbagi suka dan duka. Hiji, jadilah orang yang menenangkan. Ketika pasangan hidupmu marah, bukan malah ditinggalkan. Karakter seorang yang soleh dan solehah selalu mengedepankan ketenangan, bukan mendominasi. Gitu. Bo. Dua, pasangan yang tepat adalah tangismu diredakan. Nanti Bu? Tangismu diredakan, bukan malah dibiarkan. Ketika seorang istri menangis di depan suaminya, seorang suami yang saleh, dia akan dia akan meredakan, bukan malah dibiarkan.
Makan apa? Kalau seorang istri menangis, itu adalah ungkapan bahwa dia telah sampai pada puncaknya dari rasa lelah. Lelah dari yang dia rasakan mengurus rumah tangga, menyiapkan segala sesuatu dari mulai dia bangun sampai dia tidur lagi, dari mulai kita berangkat sampai kita pulang lagi. Kemudian dia tidak pernah menerima pujian dari suaminya. Pernah tuh bapak muji ke awewe, istriku yang soleh, istriku yang cantik, seandainya aku tidak hidup bersamamu, mungkin aku akan jadi ranginang. Pernah tuh lagi ngomong gitu? Atau henteu aya muji mangan pernah ngomongkeun hatur nuhun? Cek henteu. Pak dengekeun tuh korban tuh. Atawa cek salaki eueuh teh kieu, istriku, terima kasih sudah mau sabar mengikutiku. Pernah henteu? Aing teh pernah ieu. Ngan pernah ngomong teh kieu, Umi nuhunnya. Nuhun geus sabar. Nuturkeun ka hoyong abi. Atuh rek saha deui ceuk pamajikan teh. Sia malah coba gebu. Sia malah bae teh begah irung. Jadi Pak, cobaan ku Bapak sekali-kali mah, lamun Bapak teu bisa muji, tolong sekedar mengucapkan terima kasih kepada istrimu. Sok engkau akan merasa membutuhkan pasangan hidup ketika anak-anakmu sudah keluar dari rumahmu semua. Anak adalah buah hati. Anak ya nyarekan sah sebenarnya. Anak adalah buah hati. Anak adalah jantung hati. Anak adalah simbol kebahagiaan, tapi bukan ukuran kebahagiaan. Kalau memang anak ukuran kebahagiaan, tidak akan ada orang yang bercerai, dan tidak akan ada orang yang memiliki anak mereka melakukan perceraian. Aya nu cerai boga anak. Berarti memiliki anak bukan ukuran kebahagiaan, tapi simbol hanya simbol kebahagiaan. Salah satu cabang dari kebahagiaan itu. Dan harta pun tidak menjamin kebahagiaan. Kalau harta bisa menjamin kebahagiaan dalam rumah tangga, tidak mungkin ada perceraian. Bukti nah nu baleunghar mah ngulinkeun laras gitu. Maka naon atuh nu mawa kabagjaan teh ce? Nu mawa kabagjaan di rumah tangga mah adalah ketika suaminya bertakwa, ketika istrinya bertakwa. Salakina takwa pamajikanana takwa bagja, tenang duanana. Hirup bakal tentrem. Bo, ibu, kadang-kadang ibu teh capek ngurus imahnya punya. Pagawean awewe ieu Pak Alan. Pagawean awewe mah moal aya beresna. Ti mimiti mena hudang sare nepi karek sare deui tara eureun digawe. Eureun-eureun digawe teh awewe mah lamun molor. Nya teu nya. Muasa dibela anjay. Eureun-eureun digawe teh reureuh digawe awewe mah lamun panon pernah Mang Alan ningali Bu Alan sasapu bari peureum atawa nyeusehan bari ngerek aya eueuh awewe mah lamun deureuf teh lamun cicing teh lamun peureum satungtung panon beunta aya wae pagawean. Jika dapur loba gerohaneun sup ka tengah sapua Juk kaharep loba beresa Juk ka WC susuha si emak bari non nyaan eta teh mah nyaan datang anak sarakola digawe deui kapan betul Bu tuh matak hargailah pasangan hidupmu sebelum engkau ditinggalkan oleh mereka. Kelak kita akan merasa kesepian
kelak kita akan membutuhkan betapa berharganya pasangan hidup, karena dialah yang mau memahami kita. Betapapun kita sering marah, betapapun kita sering merendahkan dia, betapapun kita sering menyepelekan pasangan hidup kita, ketahuilah hanya dia yang sanggup memahami kita. Sok Mang Alan gerak pamajikan, dah keur marah-marah ge anggar daek kenyeusehan. Sugan baju Mang Alan dileyak sugan henteu pan. Anggar diseusehan. Waktu ngejo mange. Heuh bantuan tak kitu bro. Waktu ngejo mange. Gegeroh mah gege. Sugan cek pamajikan, gerohan sorangan. Aya eueuh. Henteu sanajan pala hati mah keur marah. Mantak saya katakan kepada para suami, pahamilah istrimu, karena seorang wanita itu penuh misteri. Wanita itu ingin dimengerti. Wanita itu ingin dimanja. Wanita itu ingin disayang. Hayang ibu diusapan sirah naku salaki. Ajaran ku Mang Alan usapan. Sirah pamajikan teh. Lamun malawong suntrungkeun saeutik. Gitu. Bo, hoyong ibu ngadenge salaki teh. Cinta ini padamu suci. Hoyong henteu. Hoyong henteu. Pak. Dangukeun ieu Pak, punten. Pak. Dengein. Aing kudu kumaha atuh. Listen to me, okay? What are you talking about? Ji atuh Mang Alan apal-apal dog atuh. Beres pengajian teh. Anjing dog. Anjing lelempangan laladog. Anjing diuk nagog. Anjing cicing ngajedog. Salaki teu usaha baled. Sekali-kali Pak, pujilah istrimu. Sekali-kali berterima kasihlah kepada mereka. Itu adalah kekuatan untuk mereka. Walaupun engkau tidak memberikan emas berlian kepada mereka, setidaknya lisanmu mengucapkan terima kasih istriku. Hoyong ibu. Tuh hayang cenapa. Matak danguin. Kama kola Mang Santri. Cinta ini padamu suci. Bagai embun di pagi hari, tak peduli apa yang akan terjadi, engkau tetap ku cintai. Oh istriku, engkau ratu di hatiku. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Cinta ini padamu suci, bagai embun di pagi hari, tak peduli apa yang akan terjadi, engkau tetap ku cintai. Oh istriku, engkau ratu
di hatiku. Engkau istriku tercinta, semoga dipanjangkan umur, tetap dalam satu cinta, bersama selalu bersyukur. Harapanku hanya satu, setiamu kepadaku. Dukunglah setiap langkahku, bahagia di sampingku. Engkau istriku soleha, pendamping dalam hidupku. Engkau istriku soleha, tetap dalam doaku. Oh istriku, engkau ratu di hatiku. Engkau istriku tercinta, semoga dipanjangkan umur, tetap dalam satu cinta, bersama selalu bersyukur. Harapanku hanya satu, setiamu kepadaku. Dukunglah setiap langkahku, sampai mati memisahkan. Engkau istriku soleha, yang selalu dalam doaku. Engkau istriku soleha, menjadi ratu hatiku. Oh istriku, engkau ratu di hatiku. Aya deui ajengan mesti ngeunaheun ge nyanyi. Eueuh nu ingeteun. Pak Alan panghareupna api-api budeg. Bu, bagja lamun salaki teh muji ka ibu. Bagja lamun salaki teh nganuhurkeun ka ibu. Gampang eta mah mere duit good. Tapi nganuhunkeun jadi budayakeun Pak. Biasakeun bahasa maaf jeung terima kasih. Gitu. Maaf nyi, punten pangdamelkeun kopi, raos teu ceuk kana cepil. Ibu oge lamun eta ulah padu nitah padu coplok bae. Kak, mau masakeun gas. Lain kitu. Nu salse aya. Salse atuh sakedap yuk ka dapur jeung mamah. Naon kitu ada aja. Gitu atuh, lihat Pak, hai daripada cicing, tuh pasangkeun gas, ngopi hayang, udut beuki, buru. Kira-kira salaki daekeun moal. Atuh jadi pakailah bahasa yang dimenger dan mendahulukan kasih sayang. Kasih sayang. Rawasnya Pak, lamun pamajikan kita nya Pak. Nya, itu mentak. Belajarlah untuk saling memahami, dan itu semua tidak akan bisa dilakukan kecuali orang yang soleh dan soleha. Bu, ibu, wanita solehah, dia akan ketika suaminya pergi, dia akan menjaga harta suami dan kehormatan suami. Tah, cek pecah. Sing bener digawe teh ulah bari ambek. Iya mah. Mangalan? Itu di dapur beureun can aya udud.
Oh, baru di dapur aing ge eueuh ieu. Bo. Bu. Jadi seorang istri yang solehah dia akan menjaga harta suami dan kehormatan suami, tidak boros tuh, sehingga sebelum suaminya pulang dia akan menjaga amanah, tidak khianat. Suaminya pergi, laju bae sama mimin yoyo entun hayu buru ka dieu ka mana urang nyeblak. Mentang-mentang salakina eueuh kot ngumpulkeun jalma di imah. Wow, balak cerakan ngaliwat nyilok aci. Isukna teh nyimol aci. Digemol. Nyilung aci. Digulung. Nyilor aci. Pakai telur. Nyiduh aci. Diseduh. Bu, ibu, seorang istri solehah ketika suaminya pergi dia akan tetap menjaga kehormatan, terutama dalam berpakaian. Dia tidak akan pernah menjatuhkan harga diri, derajat, martabat suami dengan cara berpakaian yang menutup aurat. Istri solehah dia tidak akan pernah memberikan perhiasannya kepada mata laki-laki selain suaminya, tetapi dia akan mempersembahkan yang terbaik. Cuma tuda ari deket salaki mani daster segala jeung calana dipake, airek indit-inditan cuma mimiti make pelembab whitening. Beres pelembab whitening make lightening. Beres pelembab lightening foundation. Tapi geneuk banget. Beres make Mang Alan apal foundation. Kudu apal salaki itu kebutuhan wanita. Karena kebutuhan wanita itu rupa-rupa. Keun wae salakina paru-paru oge. Emangnya saat nu poskeun gelas dulu asup deui ka jero. Kebutuhan istri itu rupa-rupa, tiungna rupa-rupa, bedakna rupa-rupa, lipenna rupa-rupa, halisna rupa-rupa. Eta awewe Mang Alan lamun make halis deulekeun geura bari calangap geura. Sok segera bada make halis pasti. Enak nemi mari calangap nemi nya. Namun aja make hibat mari balem mingkem dimnya. Matak tingali ku Pak Alan lamun awewe halisna kandel teh eta halis konvensional. Lamun halisna ipis nyaris teu kadeulu eta mah halis BPJS. Teu ni modalan ku salakina eta mah. Matak Pak kali-kali mah beulikeun ku Bapak sebagai bonus. Nya cenah. Ya kali Bapak pengen punya istri cantik tapi embung ngamodal, embung mere bonus ka pamajikan. Kudu make tepung sajiku pamajikan teh. Geulis henteu kriuk heueuh. Ieu teh pamajikan atau perecikan. Nyabunya. Ibu oge ulah salah kaprah. Tingali para kiai tuh. Kunaon kiai lamun di masuk di sasarung. Contoh kiai lamun Ustad tingali Ustad. Matak Ustad mah heueuh. Ustad usaha tara anak rendai. Ustad. Ustad mah datara di calana di imah teh. Di sasarung we gitu. Jadi membawa aura positif kalau jadi pamajikan hawana teh hayang nyekel kopling wae gitu. Taku ecek udah dicontoh. Lamun ucerek nyaba sing buni, sing rapot, calana pakai lapisan, tuluy make daster, tuluy ditiung. Ieu mah ece mah legging dipake, baju budak atau dipaksakeun dipake. Make blazer segala rupa tuluy tiung teh make tiung na dibengket bari baju na meret
atuh ping-ping kawasleup hayang katingali sholatullah salam ala toha sholatullah ala yasin cenah ecedang dan reka luar sekedarnya saja nu penting tong kadeuleu jiga hudang sare nu penting ece kadeulana pres ulah sagala di mehongan sagala di minyak konengna beureumna hejona laja sia pakean kadinya aya rek init meuni cambohok aya deukeut salaki jiga marmot gering aya nu kitu Pak bedil Pak salaki nu ngabiayaan salaki nu nganapkahan seucuk mah aya make kosmetik jeung kaluar wungkul jeung kadar ondangan mikir ya punya balikeun ayeuna mah rek kaluar sing rapat sing buni sing rapi lamun di jero imah cukup make daster teu kudu di jalana ameh teu hese sinyal lamun ece di calana eta sinyal teh gerebed nya mangalannya nya dulu di eta di dapur anu kasurupan budak seuri ece mah mipiskeun gelas boh ibu papa kitu tah ngeunah eta hirup rumah tangga seuli hargaannya apanya ngeunah teu nya makana orang yang tepat dia akan meredakan tangis istrinya bukan malah didiamkan itu semua tidak akan pernah bisa dilakukan kecuali oleh orang soleh yang takut kepada Allah karena dia tahu istrinya akan dipertanggungjawabkan nanti di akhirat di hadapan Allah. Kelak di akhirat seorang istri dan anak akan mengadu kepada Allah. Wahai Allah, ambillah hak kami dari orang ini. Padahal eta teh salakina. Padahal eta teh bapakna, tapi eta dua jalma ngadu ke Allah, anak jeung pamajikan teh Pak. Ambillah hak kami dari orang ini karena dialah kami seperti ini sampai kami tidak taat kepadamu, sampai kami tidak takut kepadamu karena dialah kami seperti ini. Makanya seorang suami ulah eureun ngaji ameh henteu bod gitu. Bagaimana bapak akan mengingatkan istri kalau bapak sendiri tidak waspada? Bagaimana bapak akan menasehati istri kalau bapak sendiri adalah bodoh? Bagaimana seorang istri akan menasehati suaminya kalau istrinya pun bodoh? Lalu bagaimana seorang ibu, seorang istri mengajarkan kepada anaknya kalau istrinya bodoh? Dan bagaimana anak berbakti kepada kedua orang tua kalau anak kita bodoh? Makanya wajib ngaji mah sebenarnya lalaki lain pamajikan. Ih kalah melotot ke aing dulu haram jadah. Pak kalau bapak tahu bahwa anakmu akan menjadi musuh utamamu di akhirat, kalau bapak tahu bahwa istrimu akan menjadi seterukmu di akhirat, engkau tidak akan pernah lalai untuk membimbing mereka agar takut kepada Allah. Engkau tidak akan pernah lalai untuk meninggalkan mereka walaupun sekejap, hanya untuk membimbing agar mereka tetap di jalan Allah. Takutlah kepada Allah. Ittaqullah. Ya ayyuhalladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum naro. Itu adalah nasihat untuk orang-orang beriman. Kecuali bapak teiman, pek ismasyita. Hiduplah sakarep ingsun, cek urang ieu mah. Cek urang Indramayu mah. Hirup sakarep ingsun. Pek bapak hirup kumaha maneh, pek bapak hirup kumaha aing gitu. Sok bapak kahilir kagirang teu peduli halal haram, teu peduli menang henteuna pantas jeung henteu, pek kumaha bapak ngan ingat
hidupmu akan berujung pada kematian. Setiap yang hidup pasti akan mati, dan setiap yang mencintai pasti akan meninggalkan. Itu adalah hukum sunatullah nu aya di dunia. Bu, cinta sekedarnya saja. Cinta ibu kepada anak, cinta ibu kepada suami, jadikan itu adalah alasanmu untuk berbakti kepada Allah. Karena orang cinta ke anak, karena orang cinta karena turunan, jangan sampai turunan kita menjadi turunan yang durhaka, tetapi sebaliknya turunan kita menjadi turunan yang abror, seperti kata Nabi di dalam hadisnya, wa auladuhu abroron. Ketika seseorang memiliki anak yang berbakti, maka dia akan menjadi orang tua yang bahagia. Setiap ayah, setiap orang tua pasti dia memiliki harapan, wahai Allah, pulangkan aku ketika istriku dan anakku sudah mampu taat kepadamu. Wahai Allah, jemputlah aku ketika anakku sudah mampu bertanggung jawab dunia dan akhirat. Wahai Allah, jemput aku ketika anakku sudah mampu menjadi orang yang taat kepadamu. Jangan sampai seorang kolot atau orang tua dijemput ku Allah meninggalkan turunan yang lemah. Allah memberikan nasihat di dalam Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan di'afan khafu 'alaihim. Setiap orang tua hendaknya dia memiliki rasa takut kepada Allah atas turunannya, takut meninggalkan turunan yang lemah. Lemah dalam ibadah, lemah dalam intelektual, lemah dalam akhlak, dalam emosi, dan lemah dalam finansial. Dari segi finansial, manusia memiliki insting bertahan hidup. Sakumaha bodokna jalma, lamun geus kapepet keluar insting bertahan, hidup. Ibu, nya. Lamun jalma geus naon, geus kapepet pasti bakal keluar insting bertahan hidup. Sanajan bodoh, beda jeung akhirat. Lamun jalma teu boga ilmu, moal boga kasadaran, moal boga kasieun. Kunaon jalma daek maksiat, eueuh kasieun. Kunaon jalma eueuh kasieun, dia gagal menghadirkan Allah di dalam hatinya. Kunaon anak wani molotot kana jadi indung, padahal indungna nu ngabeten nu ngaheujeun anu soeh. Darah bercucuran, darah bernaon betulungan aing. Bernetes atuh ih. Kamu kalau ngomong jangan menyaho-nyahoni. Nanti kedengaran sama mustami itu akan sangat mempaurkan. Kalau sudah menjadi sesuatu yang mempaurkan, nanti kesananya akan mengrujitkan. Ya bu ya, ibu hoyong jadi anak, hayang boga anak berbakti. Seperti kata Rasul, ya, antakuna zaujatuhu solihatan, kemudian lahirlah dari rahim seorang istri yang solehah adalah wa auladuhu abroron. Karena tujuan pernikahan itu sendiri adalah melestarikan ras manusia melalui hukum pernikahan. Yang kedua, agar bisa agar bisa mengeluarkan air yang ada di dalam tubuh. Kalau tidak dikeluarkan bahaya. Matak ce lamun salaki geus gagaro teu ateul buru-buru eueuh ngadangkak. Ciri eta sinyal geus lup-lep ce. Nu katilu agar bisa merasakan kenikmatan itu cek dina kitab anu tolibin mah. Tujuan nikah teh aya 3, hiji menghasilkan turunan nu soleh gitu, melestarikan turunan sesuai dengan fitrahnya melalui hukum pernikahan. Nu kadua supaya bisa ngeluarkeun cai anu gitu belang geus peuting. Eueuh cege nyaho. So lamun cai eta teh dikeluarkeun di jero awak bahaya. Nya.
Dulu lalaki. Bahkan bisa berujung karena prostat itu. Nyace akibat loba teh ngendak. Ih teu nyahoan ece mah. Bahaya cek kalau dia tidak memiliki, kalau dia tidak mampu mendapatkan kepuasan di dalam rumahnya, dia akan mencari di luar. Makanya ibu dengein, hei, dengein. Pastikan suamimu tenang di rumahmu, pastikan suamimu nikmat di rumahmu. Jangan sampai dia mencari kenikmatan di, jangan sampai ada bunga yang lain di luar rumah. Dengekeun sungar cengir haram jadah doang. Aku takut rindumu terbagi, aku takut sayangmu terbagi pada janda ruhai. Oh, cuma teh nyaho ieu rupa-rupa di luar eta lo barang da, Cok. Salaki ece nya cek ece masalah ke ece teh geuneuk. Cek ece masalah ke ece teh beungeut teh saayanya. Tinyaho di luar mah eta loba nu ngagoda. Hiji aya rangdah KTP. Apal eueuh rangdah KTP? Kolot tapi pulen. Aya deui rangdah Hitachi. Apal mang aran Hitachi? Hideung tapi cihuy. Encan anu Toshiba. Apal mang aran Toshiba? Tos hideung bau. Bu, awas. Tujuan nikah itu untuk menghasilkan turunan anu soleh. Mantap. Cek ulama nyaurkeun wa taktsiru ummati nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Niat nyeureurkeun umat Rasul. Nu kaduana waroja'a waladun soleh. Ngarep-ngarep melalui hukum pernikahan, ngarep-ngarep turunan anu soleh. Tuh. Bo, cik ibu pendak jeung balad, ibu pendak jeung babaturan geus lila, teu pendak eta babaturan SMP. Ieu lain lilisnya ieu. Heuh lilis aya kitu. Ieu kokom lain, heuh. Lis ka mana wae? Pan abi pindah ka Purwakarta. Oh di Purwakarta. Sungan teh di Subang. Henteu abi mah di Purwakarta. Gitu. Paingan teu pendak lila. Naon ditanyakeun? Naon ditanyakeun? Anak. Lis, sabaraha anak? Itu lain. Pernah bapak pendak jeung babaturan sabaraha mobil euy? Sabaraha imah? Lamun geus karolot ieu obrolan aki-aki sabaraha incu? Oh, agul. Aki-aki ngobrol duaan, agul kot. Oh, aing mah incu dua. Oh. Nu kahiji incu kahiji mah kamari teh lulus sakola STM. Gua gawe ayeuna mah di ditu di furniture. Oh, da gawena teh pun sakola teh lulusan perkayuan. Tanu kadua mata mah perlistrikan mata kamari gede cari mah alhamdulillah di PLN. Kamari ge alhamdulillah kasetrum. Lamun urang pendak jeung balad anu ngora keneh sok nanyakeun anak, lamun geus kolot mah nanyakeun anak incu teh kebanggaan. Simbol kebanggaan, salah satu pintu kebahagiaan. Jadi bagja tuh. Komo lamun soleh, tapi teu saeutik zaman ayeuna kolot gering gara-gara kalakuan. Teu saeutik ayeuna kolot wirang isin gara-gara kalakuan. Teu saeutik kolot ketempuhan beak harta banda gara-gara anakna main game slot. Aya. Loba ceuk. Nepi ka bangkrut kolot teh. Ngejual ini itu kebon sawah beak dijualan imah disita gara-gara game slot. Di mana sumberna? Pinjaman online. Di mana apaleun? Tina eta, tina kontak online. Ai pinjaman online mah pinjol, ari game online mah
game online, ari kontak online mah naon? Ih, saya eta mah. Bo, nggak usah dibahas eta mah. Jadi tugas suami dan istri memastikan agar mampu menghadirkan, mewujudkan turunan anu soleh. Leres gitu. Ya. Tuh. Masya Allah. Kapan orang teh bu, kolot teh kadang-kadang kolot. Korban demi anak, teu peduli nya. Nya. Komo ku zaman ayeuna mah kadang-kadang jalma teh ngaheulakeun gaya daripada pendapatan. Maka katakan ke orang mah hirup teh sesuai pendapatan, bukan pendapatan sesuai gaya hidup. Oi. No. Hiduplah sesuai pendapat, bukan pendapatan nuturkeun gaya hidup. Bukan pendapatan nuturkeun gaya hidup. Lamun jalma nuturkeun gaya hidup, dia akan mengalami seperti lirik yang akan saya senandungkan. Setiap manusia yang punya angsuran liur unggal bulan kermayar cicilan, anak beki jajan indungna tukang dangdan, salakina edan lelempangan di jalan. Nginjom kami toha sarua teu boga, akhirna maling domba tatangga. Gara-gara mikiran naon eta? Loba gaya mata kalau sok loba gaya. Ajarkeun ka anak hiduplah hemat, penuh rasa syukur. Bo, harta saloba kumaha wae komo saeutik. Sanajan loba lamun teu ngahadirkeun rasa syukur pasti moal bisa menikmati. Mata nikmatilah setiap saat dengan anak sebelum anakmu meninggalkan orang tua. Mang Alan pileuleyan jeung anak deng teuing. Engke karasa ku Mang Alan. Tuman anak aya ngarengkol di kamarna geura. Biasa nama imah teh haneut di kamar eta teh sok aya si teteh. Engke mah eueuh Mang Alan. Kalau sudah sampai seperti itu, engkau akan merasakan betapa pentingnya momen-momen bersama anak. Mantak cok. Hoi. Anak teh dikontrol. Lain salah HP na ieu lain. Lain salah has. Tapi salah kon. Sok sing genre ngomongna. Heuh ulah dilengitkeun erna. Jadi anak teh kudu dikon. Ulah dian. Lamun anak teu bisa ngoperasikeun HP justru bahaya zaman kiwari mah tinggalin informasi. Tinggalin keterampilan. Tapi lamun hanyut teuing, jongjon teuing ku urang diantep anak nepi ka mang jam-jam ngorek HP, anak akan memiliki otak yang tumpul dan berkepribadian yang diruksak. Kenapa? Karena dia tidak akan pernah peduli kepada sekitar, hanya peduli pada kesenangan pribadi. Paham Pak? Paham Bu? Matak nu hoyong peduli ke anak, nu hoyong boga anak soleh, ulah antep. Ulah naon cenah Bu? Ulah antepan. Bisi urang boga anak teh geuning teu manfaat. Teu. Matak lamun budak keur ngorek HP, ulah hare. Bu, ibu teh hayang jongjon, hayang rine, hayang salse, ameh budak teu ieu. Teu ngarongrong, ameh budak teu ngarewong, dibere HP ameh jongjon. Tapi lamun ibu kamalinaan teuing nepi ka teu ka kontrol eta anak, engke leungit kepribadian anak, jiwa sosialna leung. Mantak tinggal cirikeun geura, sok geura ku ibu pelajari. Anak anu lebih dari 2 jam ngorek HP, sok hiji teu sabaran, 2 gampang ambek, sok 3 gampang aral, sok geura cokot ku ibu HP-na sok geura. Oce. Sok. Terus teh kontrol. Lain salah HP-na, salah kolot nu teu ngontrol. Teu. Matak
jongjon tah keur budak-barudak nu di pasantren mah gitu. Nu boga budak hek di pasantren. Tuh naon sebabna? Da teu meunang di pasantren mah. Ulah aya HP. Tuh. Rada we jongjon urang teh. Gitu. Lamun ibu teu masantrenkeun budak, maka jadilah lingkungan pesantren di imah. Atawa di lembur, terutama kanu boroga wipi. Ye, lamun sok loba barudak caricing di dinya maraen naon? Milu ngawipi sakalian waktu salat, eureun pareuman. Titah ka salat minimal bapak nyuparkeun kewajiban ulah nepi ka eta budak leuheung budak bapak mah palebah budak tatangga budak batur di akhirat engke ka bapak ngadakwa da aing mah kumang mamat henteu dititah. Aing mah kumang dedi dah henteu dicaram, bongan kumang alan baheula teu dinaon. Teu dibatasi wipina. Jadi we aing teh poho salat cek budak teh. Jadi ulah abi wae nu ka neraka, ajak Mang Alan ge hayu babarengan. Teu kitu Mang Alan eta teh engke teh. Matak bo ulah antepan rek anak sahanya punya. Waktuna salat mah titah sol. Waktuna ngaji mah titah ngaji. Insyaallah, insyaallah. Nu katilu wa khulatuhu solihina. Rumah tangga bagja lamun urang boga babaturan lingkungan tatangga anu soleh. Tetangga anu soleh dia akan berbagi kebaikan bukan tentang berbagi dosa. Tetangga anu soleh dia akan selalu menjadi penghangat bukan menjadi penista. Tetangga anu soleh dia akan melindungi sama-sama saling melindungi. Sok Mang Alana indit. Tuluy aya tamu ka Mang Alan, saha nu ngamejaan Mang Alan keur nyaba. Kumaha tetangga? Teu aya kalau rasana ju angkat. Yuk antosan di abdi kiki sakabeh ge uih saha? Tetangga. Oh, Mang Alana indit nepi ka ditu ka lampu merah. Borogodog hujan. Ingat kenapa poyan teu Mang Alan? Mang Alan. Ingat henteu. Cing saha nu nyaitan popoyan Mang Alan? Tetangga lamun kadeuleu ku Mang Alan eta tetangga perjuangan tetangga ngerek nyaitan kokolor Mang Alan. Jiga film India Mang Alan lamun kadeuleu ku Mang Alan jiga kieu yo. Mang Alan popoean kokolor. Orang dicoba kokolor teh hapak. Eta tetangga bukot lelumpatan kapetot-petot eta ngudag susuhanon bisi kahujan lah Mang Alan di itu jajan baso meuli martabak ingat ka tetangga henteu cek aing ge heeh tuh mantap tetangga nu soleh mah boga dahareun leuwih teh lain kade lain dahareun sesa awas he iroh eti lain dahareun sesa dahareun leuwih teu matak lamun urang barang beuli teh nya ulah ari unggal poe mah atuh nya sok sing ingat atuh kali-kali mah bere kejutan tetangga teh terutama tukang nyaitan popoean kartos itu bu kartos bu ngeunah tuh orang hirup jeung tetangga silih ajenan. Ngeunah itu orang hirup tetangga silih hampura. Ngeunah komo salaki indit, euceut di imah jeung anak duaan, lamun teu diriung ku tetangga nu soleh keung teu. Keung hadena teh aya tetangga, di dieu lah jadi alasan Pak Kiai kunaon urang Subang teu beuki make CCTV. Sebab tetangga leuwih canggih daripada CCTV. CCTV mangan ukur bisa apaleun aya orang asing ka imah tapi tetangga. Salianti aya tamu aya orang asing apaleun. Urang boga hutang sabar ge apaleun. Pan leuwih canggih berarti tetangga Mang Alan. Makana urang kudu gawe hade ka tetangga. Bahkan seorang muslim, seorang mukmin tidak akan dihitung sempurna iman Islamnya. Al muslimu al mu'minu man salimal muslimuna min yadihi wal lisanihi ae mil lisanihi wa yadihi. Muslim anu sejati mukmin anu bener mah nyaeta nu bisa ngajamin keselamatan tatanggana tina kagorengan lisan jeung leungeun.
Leuh. Bantuan. Geus tunduh tawa. Tunduh. Cangkeul. Kesel. Sing sireumeuan. Ih buat boga rarasaan ieu mah. Lamun urang jeung tetangga bisa silih berean atoh teu? Silih bejaan atoh teu? Nya silih hampura terutama atoh teu Mang Alan? Teu, keur hajat kieu karasa teh ku Mang Alan butuhna ka tetangga. Ulah sungar cengir Mang Alan haram jadah. Ih. Butuh henteu? Butuh sabeunghar kumaha Mang Alan teu dibantuan ku tetangga marek saha? Betul teu? Dulur tinggal dulur nyaho aing dulur Mang Alan panggil dariuk we. Dan nu dibaratik paparagi suga eta mah petugasna ge narima tamu. Angger we tetangga Mang Alan urang dieu nu naon mah. Nu jadi angkatan laut angkatan darat mah. Pan biasa di nu hajat apa kiai aya angkatan darat angkatan laut. Angkatan laut mah tukang mupulan piring eta mah. Nerima tamu dan sebagainya. Angkatan laut mah eta mah nu tukang gegeroh di tukang. Nya. Oh, ai piring nepi ka lening di kumah ai beungeut henteu. Tuh. Coba lamun teu dikumbahan ku tetangga Mang Alan rek kumaha tamu dalaharna, rek kumaha tamu dariukna, angger we tetangga nu memeres, betul. Hidup tetangga hidup. Tuh, geuning matak hiduplah bertetang. Jadilah tetangga yang sol. Ih, tetangga salah silih hampur. Tetangga kurang silih berean. Gitu ngeun tetangga matak lamun sakumaha urang salah paham jeung tetangga, mari kita saling memaaf. Kita perlu belajar dari Rhoma Irama Mang Alan. Ih, pan Rhoma Irama nyiptakeun lagu teu sagawayah Pak Kiai nya. Butuh ilham dan butuh hei, bantuan aing butuh naon? Ih. Butuh ide. Keur ngarang lagu Rhoma Irama mendak jalma para serek silih gebuk silih tampiling kumaha ceuk Rhoma Irama kama kola Rhoma Irama. Padadang. Aya Mang Dadang di dieu. Oh, hampura we Mang Dadang lah. Dadang padadang. Ih. Tah, mawa bakul Mang Dadang lain eta. Stop pertengkaran, stop perdebatan. Apa? Arek barantuan mah. Sok miluan engke eueuh hanjakal sia teu bisa sare di imah. Heuh engke ibu ke di imah leulinieun sia. Sok. Stop pertengkaran, perdebatan, permusuhan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaina amin ya Allah ya rabbal alamin. Barakallahu lak wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'alad darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina wal istiqamah. Barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama'a bainakum fi khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.